Bismillahirrahmanirrahim. Babu qaulillahi ta'ala ari eta bab dawuhan Allah taala wa yuhadziru jeung ngawanti-wanti Allah. Tawanying sieunaan Allah kum ka aranjeun saha Allah Gusti Allah nafsu kana diri Allah wa qaulihi jalla dzikru jeung dawuhan Allah jalla maha agung naon zikruh nyaritakeun Allah. Ta'lamu apal anjeun makana perkara fi nafsi anu tetep dina hate kuring. Wala alamu ta apal kuring makana perkara fi nafsi ka anu tetep dina diri anjeun. Bade musyakalah. Hadatsana Amr bin Hafs bin Giyas hadatsana Abi hadatsana Lamas an Syaqiq an Abdullah bin Ani Nabi. Qala Nabi ma min ahadin tayati seorang oge agyaru anu leuwih cemburu minallahi tibatan Allah min ajli dalika tina arah itu ma min ahadin agyaru. Haramata ngaharamkeun Allah al-fahisha kana pirang-pirang kagorengan wa ma ahadun jeung taya seorang oge ahaba anu leuwih mika cinta ilahi ka itu ahad non almadhu dipuji minallahi tibatan Allah nu senang dipuji mah Allah. Jelema hayang dipuji yang siga Allah berarti resep dipuji. Hadatsana Abdan an Abi Hamzah an Lamas an Abi Sholih an Abi Hurairah an Nabi qala Nabi lama khalaqa sama-sama nyiptakeun sa Allah al khalaqa ka makhluk kataba tah mastikeun Allah fi kitab dina kitab Allah wa huwa bari ari Allah eta yaktubu mastikeun Allah ala nafsi kana diri Allah wa huwa jeung ari itu kitab eta wadun disimpan ing dahu disandingeun Allah alal asy dina aras naon tulisanna teh inna rahmati saestuna rahmat kuring eta taglibu ngalindih itu rahmati godobi kana bebandu kuring. Hadatsana Umar bin Habsin hadatsana Abi hadatsana Lamas sami tu Abu Sholih an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ngucap Abu Hurairah qala ngucap sa Nabi yaqulu ngadawu Allah taala ana rikuring eta ing dadoni abdi tetep disandingeun sangkaan hamba kuring bi ka kuring wa ana jeung ari kuring eta mahu sarta itu abdi ida dakaro di mana-mana eling abdi ni ka kuring. Pain dakaro maka lamun bae eling abdi ni ka kuring pi nafsi dina hatena itu abdi dakaro tah eling kuring huka abdi pi nafsi dina diri kuring. Wa in dakaro jeung lamun bae eling itu abdi ni ka kuring pi malin di jalma loba dakartu tah eling kuring huka itu abdi fi malin di jalma loba. Khairin al-nawi alus minhum tibatan itu malain ka hiji. Atawa dakartuna nyebut disebut wa in taqarraba jeung lamun bae gawe deheus atawa gawe ngadeuketan abdi ilaya ka kuring bisibrin kalawan sajengka taqarrab tu tah ngadeuketan kuring ilai ka abdi ziraan kalawan sa siku. Pain taqarraba ngadeuketan abdi ilaya ka kuring ziraan kalawan sa siku taqarrab ngadeuketan kuring ilai ka abdi baan sadepa. Pain ata datang abdi ni ka kuring yamsi barina leumpang abdi ata itu datang kuring huka abdi harwalatan barina leumpang gancang. Babu qaulillahi ta'ala itu ta Allah mata dideuketan semakin ngadeuketan teu siga jelema. Babu qaulillahi ta'ala kullu syai'in ari saban-saban perkara eta halikun anu bakal ruksak illa wajha kajabadat Allah. Hadatsana Qutaibah bin Zaid hadatsana Hamad bin Zaid an Amr an Jabir bin Abdullah qala Jabir lama nazalat samang-samang salungsur naon hade ayat ieu ayat tegasna ku bejakeun ku anjeun huwa ari Allah ta qadiru anu kawasa ala ayab asa kana yen ngutus Allah alaikum ka aranjeun azaban kana siksaan min fawqikum tiluhureun aranjeun qala ngucap sa Nabi a'udzu nyuhunkeun panyalindungan kuring biwajika ka dat Gusti qala ngucap Allah au mintah ti arjulikum atawa ti handapeun pirang-pirang suku aranjeun faqala terus ngucap sa Nabi a'udzu nyuhunkeun panyalindungan kuring biwajika kalawan dat Gusti qala ngucap Allah adauh Allah awal bisa atau nyampurkeun kuring awal bisa atau nyampurkeun Allah kum ka aranjeun syiaan kana pirang-pirang golongan. Faqala terus ngucap sa Nabi hadari eta yasaru leuwih gampang. Babu qaulihi ta'ala walitusna jeung karena supaya diasuh anjeun al ayni netepan kana paningali kuring tugoda tegasna dibere dahar anjeun
wa qoli jalla dzikru jeung dawan Allah jalla maha agung naon dikru nyaritakeun Allah tajri bi ayunina tajri berjalan itu falak bi ayunina kalawan pirang-pirang paningali kuring. Hadatsana Musa bin Ismail hadatsana Juwairiyah an Nafi' an Abdillah qala Abdillah dukira dicaritakeun non adaja ing dan Nabi cakat Nabi. Faqala Nabi innallaha saysunala talayapa teu samar alaikum ka aranjeun naon innallaha saysunala eta lesan teu Allah eta biang waro anu pecak wa asyara isyarah Kangjeng Nabi biadi kalawan pandangan Kangjeng Nabi ila ini kana cocak Kangjeng Nabi waina masih hadaja jeung saysunal masih adaja eta warul ainil yumna anu pecak panon katuhuna kana ainahu kaya sayusuna panon na itu daja eta inabatun anggur topiatun anu nolol. Hadatsana Hafs bin Umar hadatsana Syubah baruna Qatadah qala Qatadah sami itu Anasan radhiyallahu anhu anin Nabi qala Nabi mabasa teu pati-pati ngutus Allah min nabiyin ti hiji nabi illa andaro kajaba ngawanti-wanti Nabi kaum Nabi al-awwarul kadzab ka anu pecak tur loba bohong. Inau sayusuna dajjal eta awaru pecak wa inna rabbakum sayusuna pangeran aranjeun eta laisan rob eta bi awaro anu pecak maktubun anu dituliskeun baina ainihi di antara dua panon dajjal naon kafirun lapad kafir. Babu qalih ta'ala huwa ri Allah eta Allahu Allah al-khaliqu anu nyiptakeun al-bari'u anu ngajadikeun al-musawwiru anu ngabentukeun. Hadatsana Ishaq bin hadatsana Affan hadatsana Wahab hadatsana Musa wa anu ari Musa eta Ibnu Uqbah hadatsani Muhammad bin Yahya bin Habban an Ibnu Muhairiz an Abi Sa'id al-Khudri fi ghazwati Bani Mustalik dina perang Bani Mustalik annahum sayusuna sahabat eta asabu ngameunangkeun sahabat sabaya ka pirang-pirang tawanan faradu ngamaksud itu sahabat ayas tamtiu kana yen ngalapsuka itu sahabat bihina ka itu sabaya walayah minan jeung teu hamil itu bihina hayang dialapsukangan ulah sin haram ya. Pasalun aroskeun itu sahabat anabiya ka nabi anil azli ngeunaan azal. Faqala Nabi ma'alaikum sami tuma madarat eta tetep alaikum ka aranjeun teu aya madarat eta tetep alaikum ka aranjeun. Sami itu ngopi goreng Abah Said kalau ngucap Said kalau ngucap sa Nabi laisat teu aya teu pati-pati laisat teu aya tepat umanya laisat nafsun makhlukatun. Laisat teu aya naon nafsun awak-awakan makhlukatun anu diciptakeun illallahu kajaba ari Allah eta khaliquha anu nyiptakeun itu nafsun. Qaulillahi ta'ala li qaulillahi ta'ala karendauhan Allah ta'ala lapan 5 kana perkara khalaqtu anu nyiptakeun kuring biadaya kalawan kakawasan kuring. Hadatsana Muadz bin Fadl hadatsana Hisyam an Qatadah an Anas anna Nabi eta qala ngucap Nabi ya jama'u bakal ngumpulkeun sa Allah al mukminina ka mukminin yaumul kiamat dina poe kiamah kadalika saperti kitu saperti kumpulna mukminin di dunia wae itu maksudna. Bayaquluna tuluy bakal ngucap mukminin lawis tasfana lamun bae minta sahabat kami ila rabbina ka pangeran kami hatta yuriha sehingga yen ngareureuhkeun itu Rob naka kami min makanina tina tempat kami hadanu ieu fayatuna daratang mukminin Adam ka Adam yaquluna ngucap mukminin ya Adam he Adam amatarona teu ningali anasaka jalema geus barabari ngungkil jalema teu katingali kitu ku anjeun pan anjeun teh abunas bapana jelema. Kalau kau nyiptakan ka anjeun sa Allah biadi kalawan yada Allah wa asjadani tah sujud Allah laka ka anjeun malaikat ka malaikat Allah. Alama ngawurukan Allah ka anjeun asma kulli syai'in kana pirang-pirang ngaran saban-saban perkara ispa. Kudu minta syafaat anjeun lana pikeun kami ila rabbina ka pangeran kami hatta yuriha sehingga ngareureuhkeun Rabbna ka kami min makanina tina tempat kami hadan ieu. Payaqulu tuluy ngucap itu Adam lastu lain kuring eta hunaka ahli syafaat
Wa yadkuru jeung nyaritakeun Adam lahum ka itu mukminin khati'atu kana kasalahan Adam alati anu asoba ngalakonan Adam hakana alati. Walakin itu jeung kudu datang jeung tetapina kudu datang aranjeun Nuhan ka Nabi Nuh inna saesuna itu Nuh eta awalu rasulin pangheulana rasul bangsa anu ngutus huka rasul sallallahu alaihi ila ahlil ardi ka ahli bumi fayatuna datang mukminin Nuhan ka Nuh yaqulu ngucap Nuh lastu lain kuring eta hunakum ahli syafaat. Ya guru nyaritakeun Nuh khati'atu kana kasalahan Nuh alati anu asoba ngalakonan Nabi Nuh. Walakin itu tetapi kudu datang aranjeun Ibrahim maka Ibrahim Khalilur Rahman anu jadi kakasih dat Allah anu Maha Rahman. Fayatuna datang mukminin Ibrahim ka Ibrahim yaqul Ibrahim lastu lain kuring eta hunakum ahli syafaat. Wa yadkuru nyaritakeun Ibrahim lahum ka itu mukminin khotoyahu kana pirang-pirang kasalahan Ibrahim alati anu asoba anu ngalakonan itu Ibrahim hakana itu lati. Walakin itu tetapi kudu datang aranjeun Musa kana Musa abdan tegasna hamba ata anu maparin huka abdan sallallahu Allah atau rota kana toret wa kalama jeung ngadauh Allah ka Musa takliman kalar ngadauh nyaan. Payatuna daratang mukminin Musa kana Musa fayaqula tuluy ngucap Nabi Musa lastu lain kuring eta hunakum ahli syafaat. Ya guru nyaritakeun Nabi Musa lahum ka itu mukminin khati'atu kana kasalahan Nabi Musa alati anu asoba anu ngalakonan itu Nabi Musa. Walakin tetapi utu kudu datang aranjeun Isa ka Nabi Isa abdallahi tegasna hamba Allah wa rasuluh jeung rasul Allah wa kalimatu jeung kalimah Allah wa ruhahu jeung ruh Allah. Fayatuna tuluy datang itu mukminin Isa ka Nabi Isa fayaquluna ngucap Isa lastu lain kuring eta hunakum lakin itu Muhammadan abdan tegasna hamba gupiro anu dihampura lahu pikeun abdan naon ma perkara taqaddama anu teu heula ma wa dan bihi nyatana dosana itu abdan wa ma jeung perkara ta'khara anu pandeuri itu ma. Payatu daratang itu mukminin ka kuring fa antaliku tuluy indit kuring fa astadzinu tuluy minta izin kuring ala rabbi ka pangeran kuring fayuzana tuluy diizinan sahali kuring alaihi kana itu syafaat fa iza raaitu rabbi wa qantu lahu sajidan fa iza raaitu maka di mana-mana ningali kuring rabbi ka pangeran kuring wa qantu tah tumiba kuring atawa gerak kuring lahu ka itu rabbi sajidan barana sujud fayadau teras ninggalkeun rabb ni ka kuring mah kalawan perkara syanu karep sa Allah ayada kana yen ninggalkeun itu rabb ni ka kuring sumaya qatul diucapkeun di ka kuring naon lapad irpa kudu ngangkatkeun anjeun irpa ku irpa Muhammad wako irpa kudu cengkat anjeun Muhammad he Muhammad wako jeung kudu ngucap anjeun yusma tah bakal didenge anjeun wasa kudu menta anjeun tuh tah bakal dibere anjeun waspa menta syafaat anjeun tuh syafaat tah bakal dibere syafaat anjeun. Ahmadu tuluy muji kuring Rabbi ka pangeran kuring bimahamidah kalawan pirang-pirang pujian alama anu ngawurukeun Allah ni ka kuring hakana mahamid. Suma aspau tuluy nyapaatan kuring fayahudu tuluy ngabatas Allah li ka kuring hadan kana batasan wadilu tuluy ngasupkeun kuring hum ka itu mukminin aljanah ka surga suma arju tuluy balik di kuring edara itu di mana ningali kuring Rabbi ka pangeran kuring waqtu tahra gerak kuring sajidan badina anu sujud fayadau ninggalkeun itu Rabb ni ka kuring makawan perkara syanu karep salah ayada kana ninggalkeun Allah ni ka kuring sumayuqa tuluy diucapkeun lapat irfa kudu cangkat anjeun Muhammad he Muhammad ku ngucap anjeun yusfa didenge anjeun sa kudu menta anjeun toh dibere anjeun isfa kudu menta syafaat anjeun tu syafaat bakal dibere syafaat anjeun. Ahmadu muji kuring Rabbi ka pangeran kuring bimahamidah kalawan pujian alama nu ngawurukan Allah ni ka kuring hakana mahamid Rabbi tegasna pangeran kuring sumaaspo tuluy nyapatan kuring payahudu tuluy ngabatas Allah li ka kuring hadan kana batasan wa dilu ngasupkeun kuring hum ka itu mukminin aljannata sumarju balik di kuring idani ngali pa idaro itu maka di mana-mana ningali kuring Rabbi ka pangeran kuring waqtu tahra gerak kuring sajidan barina nu sujud yaitu tengah gelatuk asa nangtung tuluy sujud gitu waqtu teh maka kalawan perkara syanu karep salah aya daya kana yen ninggalkeun Allah ni ka kuring sumayuqal irfa Muhammad ku yusma wasa toh wasfatu syafa fa ahmadu rabbi bimahamidah alamaniha sumaspai payahudu li hadan fadhilhum jannah akur sumarju fa aqul tuluy ngucap kuring ya rabbi katilu kali nama mabakiat tenyesa pinari dina neraka saha ilaman ka jama-jama habasa anu nahan huka itu naon Al-Qur'anu Qur'an
wajib alaihi kamanon al huludu langgang. Qala ngucap Nabi yahruju bakal keluar minanari tina neraka saman jama qala nu ngucapman la ilaha illallah wa kana bari bukti fi qalbi eta tetep dina hateman minal khairi tina kalusan nahan ma perkara yazinu anu nimbangan itu ma syairatan kana siki gandum. Sumaya ruju tuluy bakal keluar minanari tina neraka saman jama qala nu ngucapman la ilaha illallah wa kana bari bukti fi qalbi eta dina hatena man minal khairi tina kalusan nahan ma perkara yazinu anu nimbangan itu mah burotan kana hiji beas. Sumaya ruju tuluy bakal keluar minanari tina neraka saman qala la ilaha illallah kana fi ma yazinu min zaratan kana naonnya zarah siki sasawi nya sok siki sasawi kitu ta tingkatanana. Siki gandum lebih gede daripada siki beas lebih gede daripada zarah siki sasawi leutik man. Hadatsana Abu Yaman abarna Syuaib hadatsana Abu Zinad anil Arad an Abi Hurairah an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta qala ngaduh Rasul yadullah ari iada Allah eta mal'a anu pinuh layagidu tengurangan ha kana itu yad nafaqatu nafakah sahau anu mayang alaila dina peuting wa naharo jeung dina beurang. Qala araaitu ma anfaqu mundu halaqas. Walau ngucap Nabi araaitu na ningali aranjeun makana perkara anfaqu anu nganapakahkeun Allah mundu halaqat timimiti nyiptakeun Allah as-samawati wal ard fa inoda sesuna kalakuan eta lam yagid teu kurang naon ma perkara piadi anu tetep dina yad Allah. Qala Nabi arsyari aras Allah taala al mailuhurun cai wa biyadihi jeung eta tetep dina yad Allah al ukhra anu sanes al mizanu ari timbangan ya pidu ngahandapkeun Allah wa yarfa'u ngangkatkeun Allah siga boga dua leungeun Allah teh nya. Hadatsana Muqaddam bin Muhammad bin Yahya qala itu Muqaddam hadatsani Ami al-Qasim tegasna Qasim bin Yahya an Ubaidillah an Nabi an Ibnu Umar radhiyallahu anhu an Rasulillah ana sayyidina Rasul ta qala ngucap Rasul innallaha sayyidina Allah tayaqbidu ngeupel Allah yaumul kiamati kana dina pekema alado kana bumi wa takunu jeung bukti non as-samawati langit eta biyaminihi dina yamin Allah. Sumayaqul teras ngadawu Allah ana ari kuring eta Malikur raja rawa ngariwayatkeun hukana hadis Sa'idun an Malik. Faqala ngucap sa Umar bin Hamzah samitu Saliman samitu Ibnu Umar anin Nabi bihada kana hadis. Waqala ngucap sa Abul Yaman abarna Syuaib an Zuhri abarna Abu Salamah an Abu Hurairah taqala eta ngucap Abu Hurairah qala ngucap sa Rasulullah yaqbidullah ngagenggam ngepeus salah al-ardh kana bumi. Hadatsana Musaddad sami'a Musaddad Yahya ka Yahya bin Sa'id an Sufyan hadatsani Mansur wa Sulaiman an Ibrahim an Abdillah ana Yahudian saestuna hiji Yahudi eta jadatang Yahudi ila nabi ka nabi faqala ngucap Yahudi ya Muhammad he Muhammad innallaha saestuna ta yumsiku nahan Allah as-samawati kana langit ala isbiin dina hiji ramo wal ardina pirang-pirang bumi ala isbiin dina hiji ramo luhureun pan ala teh isti'la wal jibala kana pirang-pirang gunung ala isbiin dina hiji ramo wasyajara tatangkalan ala isbiin wal khalaik pirang-pirang makhluk ala isbiin teu mayaqul teras ngadawuh Allah ana ari kuring eta al maliku raja. Fadhika seri sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta badat sehingga tembong naon nawajiduhu wawas naon nawajid gigirnya wawas gigir Nabi. Suma qaraat teras maca Nabi wa maqadaru jeung teu ngagungkeun Yahudi Allah kala haqqaqati kalawan bener ngagungkeun Allah. Qala ngucap Sahaya bin Sa'id wa zada nambahan fihi zada fihi dina hadis Safwada bin Iyad an Mansur an Ibrahim an Abidah an Abdillah. Fadhika Rasulullah ta'juban tambah nate ta'juban wa tasdiqan lahu. Fadhika seri sa Rasulullah ta'juban karana takjub kaget wa tasdiqon jeung karena ngabanarkeun lahu ka itu Yahudian. Hadatsana Umar bin Hafs bin Giyas hadatsana Abi hadatsana Mas samiti Ibrahim qala Ibrahim samiti Alqamah yaqul Alqamah qala ngucap sa Abdullah ja datang sa rajulun hiji laki ila nabi ka nabi min ahli kitab ti ahli kitab faqala ngucap itu rajul ya Muhammad ya Abul Qasim
Innallaha sasunala tajumsiku nahan ala samawati ka pirang-pirang langit ala ismiin wal ardina pirang-pirang bumi ala ismiin wasyajara tatangkalan wastaro jeung tanuh ala isbiin dina hijramu wa hala iku pirang-pirang makhluk ala isbiin dina hijramu sumayaku Allah anal malik raita ningali kuring anabi ka nabi dohika seri nabi hatta badat nawajituhu awas gigir nabi sumakor nabi wa ma qadarullah teu ngaragungkeun Yahudi ka Allah haqqa qadri kalawan bener ngagungkeun Allah babu qaulin nabi la syakhsu aghyaru minal teu aya jungkarang eta tetep aghyaru anu leuwih cemburu minal tibatan Allah qala ngucap sa Ubaidullah bin Amr an Abdul Malik la syakhsu teu aya hiji jalma atau teu aya hiji awak-awakan teu hiji jungkarang aghyaru anu leuwih cemburu Allah posesif Allah nya leuwih ti awewe posesif cemburuna ge minallahi tibatan Allah hadasana Musa bin Ismail at-Tabudaki orang mana ya hadasana Abu Awana hadasana Abdul Malik Anwarad katibil Mughirah tegasna sekretaris Mughirah anil Mughirah qala ngucap Sa'd bin Ubadah bin Ubadah la ra'aitu lamun bae ningali kuring rajulan ka hiji lalaki mamrati sarta pamajikan kuring rek dibonceng eta rek naon wae la darab teh rek neunggeul kuring hu ka itu raja bisa ku pedang teungeuh kuing ku pedang guero mus pahin barina anu teu diseukeuttan kitu ngarah nyarieun pabalago teras nepi naon dalika itu ka Rasulullah ka Rasul faqala ngucap Rasul ata jabudan kaget aranjeun kabeh min guero tisadin tina cemburuna Sa'ad wallahi demi Allah lana yakin ari kuring eta aghyaru leuwih cemburu minhu tibatan Sa'ad wallahu sareng ari Allah eta aghyaru leuwih cemburu Allah minni tibatan kuring wa min ajli ghairatillah jeung tina arah cemburu na Allah harama tah ngaharamkeun Allah ala fawahisha kana pirang-pirang kagorengan ma tegasna perkara zaharo anu zahir ma min hatina fawahish wa ma jeung perkara batona anu nyumput anu batin itu ma wal ahada jeung teu aya saurang oge ahabu anu leuwih mika cinta ilaika hadnon al uzru hujjah minallahi tibatan Allah min ajli dalik tina arah-arah itu la ahada ahabu ilaihil uzru bahasa ngutus Allah al-mubasyirin ka pirang-pirang anu mere beja pi kabungaheun gundir pirang-pirang anu mere beja pi kasieunun wala ahada ahabu ilahi naon al-midhah dipuji minallahi tibatan Allah min ajli dalik wa ada ngajangjikeun sal Allah al-jannah ka surga cemburuna Allah teh dina hadis sejenna aya tial abdu maharimahu ketika seorang hamba maksiat ke Allah ngalakonan paharaman Allah bakal cemburu itu teh Allah cemburuna mun urang dosa Allah cemburu nyeri Allah gitu pan nyeri lain ari cemburu ya hate ta Allah hogen babukul ayu syai'in akbaru syahadah ku bejakeun ku anjeun ayu syai'in ari nu mana perkara akbar anu leuwih gede naona syahadatan persaksianana ku bejakeun ku anjeun Allah eta teh wa samallahu ta'ala nafsu syai'an sama nyebut sa Allah ta'ala nafsu ka diri Allah syai'an kana hiji perkara sama nyebut sa nabi-nabi Al-Qur'an kana Qur'an syai'an kana hiji perkara wa huwa bari ari Qur'an eta sifatun sifat min sifatillahi tina pirang-pirang sifat Allah qala ngadawuh Allah kullu syai'in ari saban-saban perkara eta halikun anu ancur illa wajah kajabadat Allah hadasna Abdullah bin Yusuf ahbarana Malik an Abi Hazim an Sahab bin Sa'ad qala nabi li rajulin kajal laki ama aka nah eta tetep sarta anjeun minal Qur'ani tina Qur'an anu syai'un hiji perkara qala ngucap itu rajul na'am suratu kada tegasna surah anu wa suratu kada jeung surah anu disuarin kana pirang-pirang surah sama anu nyebut itu rajul hakana itu suar wa kana jeung bukti naon arsy aras Allah ta'ala al-ma'iluh rencai wa huwa ari Allah rabbul arsy anu mangeranan aras al-azim anu gede anu ngurus rob teu sakadar nyieun wungkul tapi jeung diurusna kitu urang melak wungkul papalakan teu diurus melak wungkul tanpa diurus ari Allah mah nyieun jeung diurusna rob eta teh qala ngucap sahabul aliyah istawa
ila sama. Istawa narima luhur Allah ila samai kana langit irtafa'at tegasna narima luhur Allah. Pasawa nyiptakeun Allahuna kana samawat halaqat tegasna nyiptakeun Allahuna kana samawat wa qala ngucap Mujahid istawa ari makna istawa eta ala ngaluhuran Allah alal asy kana aras. Wa qala ngucap Ibnu Abbas al Majid ari Majid eta karim bagiran al wadud ari makna al wadud eta al habib anu mika cinta. Yuqadu ucapkeun hamidun majidun kana kaya sayusna hamidun majidun eta fa'ilun lapad fa'ilun min majidin kanu kaya sapertina kaya sayusna lapad majidun eta fa'ilun natepan wazan fa'ilun min majidin tin lapad majidin. Mahmudun ari lapad mahmudun eta min hamidatin lapad hamida. Hadatsana Abdan qala Abdan akhbarana Abu Hamzan al-Amas an Jami' bin Syaddad an Sofwan bin Muhriz an Imran bin Husain qala Imran ini sayusna kuring ingda Nabi eta caket Nabi id ujug-ujug ja datang ka Nabi sa qaumun min Bani Tamim qala ngucap itu kaum Iqbalu kudu nampa aranjeun kabeh al busyra kana pangbubungah ya Bani Tamim he Bani Tamim qala ngucap Bani Tamim basyata mere beja bungah anjeun mereka bunga anjeunna ka kami faati tuluy kudu mikeun anjeunna ka kami ulah mere pangbunga unggul beu atuh ka di mana itu janji we bakal di anu cenah kitu cek Bani Tamim calogogna teh padahal tuluy asub sanasun jelema min ahli Yaman ti ahli Yaman faqala ngucap Nabi Iqbalu kudu nampa aranjeun al-busra kana pangbubungah ya ahli Yaman he ahli Yaman idlam yakbal lantaran teu narimah kana busra sa Bani Tamim. Kalau ngucap ahlu Yaman kabina nampi kami jina ka lidna tafaqaha fidin jina datang kami ka kanjeun lidna tafaqaha kana yen rek ngeureuyeuh ngarti kuring fidini dina agama walinas ala jeung karana rek nanyakeun kami ka kanjeun an awali hazal amr ngeunaan mimiti ieu perkara ma eta naon kana bukti itu hazal amr wala ngucap Allah kana bukti insyaallah Allah walam yakun barican bukti naon sayuna naon qablahu samameh Allah wa kana bukti naon arsy aras Allah eta alal ma'i tsumma khalaqa nyiptakeun Allah as-samawati wal arda wa kataba fi dzikri kullasyai'in kataba nuliskeun Allah fi dzikri dina Allah mahfud kullasyai'in kana saban-saban perkara tsumma ata tuluy datang ni ka urang saroja faqala tuluy ngucap itu rajul fa atani rajul faqala ya Imran adrik naqataka faqala tuluy ngucap rajul ya Imran he Imran adri kudu nyusul anjeun nakotaka kana naon onta anjeun faqadaba maka nyata ini itu nakoh kabur cenah tu onta maneh pantolak tu tuluy indit kuring atlubu neangan kuring hakana itu nakoh faidan asarubu yan qatiu dunaha faidan maka dina nalika itu atlubuha asarubu ari asarubu naon fatamorgana teh bahasa Sunda Fata Morgana dina aspa nu keur panas yang aya siga cai kitu tadi padang pasir kan siga kitu eta yan qati megatkeun itu sarab dunaha titukangeun itu saon nakoh wa imullah demi Allah lawa ditu yakin mika resep kuring ana kana sesun itu nakoh eta qadahabat nyata indit itu nakoh walam akum barina teu indit kuring percuma diudak ugen. Hadatsana Ali bin Abdullah hadatsana Abdul Razzaq akhbarana Ma'mar an Hamam hadatsana Abu Hurairah anin Nabi qala Nabi inna yaminallah geuningan aya deui wae sayasuna yamin Allah eta mal pinuh la yagidu mangurangan hakana yamin naon nafaqatu nafkah sahau anu mayang alaila dina peuting wa nahara jeung dina beurang ara itu menaningali anjeun ka makana perkara anfaqa anu nganapakahkeun Allah mere maksudna napakah mundu halaqat mimiti nyiptakeun Allah as-samawati wal ardh kurang teu inau sayasuna kalakuan eta lam yankus teu kurang naon ma perkara piyamin anu tetep dina yamin Allah wa arsu jeung ari aras Allah eta alal mai wa biyadihil uhra jeung dina iyad Allah anu sanes al faidu ari paparin anu loba wa qabdu atawa nyabut yarfa'u ngangkatkeun Allah wa yahfidu ngahandapkeun Allah. Hadatsana Muhammad bin Abi Bakar al-Muqaddami hadatsana Hamad bin Zaid an Sabit an Anas qala Anas jadatan Zaid bin Haritsah yasku unjukan Zaid faja'ala teras tandang sa nabi yaqul ngucap nabi
Itaki kudu takwa anjeun Allah kalau wa amsi kudu nahan anjeun alika ka anjeun zaujaka ka pamajikan anjeun ka jenab teh mimitina kawin teh nya teu kuateun pan jaed jenab gen teu kuateun. Lah akhirna ditikah teh ku Nabi. Qala ngucap sa Anas, laukana lamun bae bukti sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta katiman anu nyumputkeun sayan kana hiji perkara, laka tamatah yakin bakal nyumputkeun Rasul hadi kana ayat. Qala ngucap sa Anas, fakanat teras bukti sa Zainabu eta fakanat bukti sa Zainabu Zainab eta tafharu kumuluhur Zainab ala azwaji Nabi ka pirang-pirang bojo Nabi takul ngucap itu Zainab zawaja ngawinkeun kuna ka aranjeun kabeh sa ahalikuna pirang-pirang kulawarga aranjeun wa zawaja ngawinkeun ka kuring sa Allah taala min fawqi sami samawati luhureun langit 7 maraneh mah dikawinkeun ku bapa maraneh cenah urang mah dikawinkeun ku Allah ceuk Zainab balaganya tabharu kitu tah pan sabitin jeung katampi teu sabit wa tuhfi fi nafsika mallahu tuhfi nyumputkeun anjeun fi nafsika dina hati anjeun makana perkara Allahu anu ari Allah eta mubdi anu nembongkeun Allah kana ma wa tahsya mikasieun anjeun anasa ka jelema nazalat ngalungsur eta ayat fi syani Zainab dina tingkah Zainab wa Zaid bin Harisah jeung Zaid bin Harisah beda kasta teh ari Zainab ti golongan elit Zaid mah ti golongan rendah. Nya akhirna keduana dibere anu leuwih alus Zainab dipasihan Nabi Zaid dipasihan Ummu Aiman teh nya. Hadatsana Khalid bin Yahya hadatsana Isa bin Tohman qala Yahya samitu Anas bin Malik radhiyallahu anhu yaqul Anas nazalat lungsun naon ayatul hijabi ayat hijab fi Zainab binti Jahsyin di Zainab binti Jahsyin. Waat ama meredahar Nabi alaiha yaumaidin hubzan walahman alaiha ka itu Zainab yaumaidin dina itu poe hubzan kana roti walahman jeung kana daging. Wakanat bukti itu Zainab eta tafaru kumuluhur Zainab ala nisai Nabi ka pirang-pirang bojo Nabi. Wakanat bukti Zainab eta takul ngucap Zainab innallaha ankaha eta ninganikahkeun Allah nikah kuring fis samai di langit. Hadatsana Abu Yaman tak keur nyaritakeun Allah di langit kitu tak kitu teh. Lain Allah di langit nya lain. Hadatsana Abu Yaman akhbarana Syuaib hadatsana Abu Zinad anil A'raj an Abu Hurairah anin Nabi qala Nabi innallaha lama kodos samangsa ngarapihkeun Allah al-haqa kana nyiptakeun kata batah nyerat Allah ing dahu disandikeun Allah fauqa arsy dina luhureun aras Allah nyeratkeun naon inna rahmati saesna rahmat kuring eta sabaqat mihlan rahmati godobi kana bebentuk kuring sakumaha benduna Allah kitu. Allah mah leuwih nyang hareupeun leuwih ngadepankan rahmat. Hadatsani Ibrahim bin Mundir hadatsani Muhammad bin Foleh qala itu Muhammad hadatsani Abi hadatsana Hilal an Atta bin Yasar an Abi Hurairah ta'ani Nabi qala Nabi man amana billah sawe jaman iman ka Allah wa rasulihi wa qoma ngadegeun mana salat wa shoma Ramadan kana tah bukti hakon eta hak alallahi ka Allah naon ayyud hilayen ngasupkeun Allah hukaman ajanah hajaro hijrah man fi sabilillah di jalan Allah aw jala saat wa diukman fi ardi di lemurna itu man alati anu wulida anu dilahirkeun man pihadina itu lati. Qalu sahabat ya Rasulullah ya Rasul afala nunabbiun nasa bidzalik afala naha mangka henteu teu meunang nunabbiu ngabejakeun kami anasa ka jelema bidalik kana itu man amana kaul nu eta. Qala nabi inna fil jannah sesuna eta tetep di surga mi'ata darajatin ari 100 darajat ada nyawiskeun hakana itu mi'ah. Sa'ala lil mujahidin ka pirang-pirang pikeun pirang-pirang anu jarihat fisabilillah di jalan Allah. Kullu darajat ini anu ari saban-saban 2 darajat eta mah perkara bainahuma ma tegasna perkara bainahuma anu tetep antara darajatain eta kama sabatikeun perkara baina samai wal ardi anu tetep antara langit jeung bumi. Pada saatum di mana mana menta aranjeun Allah ka Allah pasalu maka kudu menta aranjeun hu ka Allah al firdausa ka surga firdaus innahu saesuna itu firdaus eta aus satu ajana pang pertengahanana surga wa ala janah jeung pang luhur-luhurna surga engko pertengahan tapi pang luhurna kumaha itu
Wa fauqahu jeung eta tetep luhureun firdaus arsyur rahman ari aras Allah. Wa minhu tafajjaru anharul jannah wa minhu sareng eta tetep tina itu aras tafajjaru ngocor anharul jannati pirang-pirang walungan surga. Hadatsana ya bin Ja'far hadatsana Abu Muawiyah al Amas an Ibrahim wa an Ari Ibrahim at-Taimi an abihi an Abi Dzarin qala Abi Dzar dahut lebat kuring al masjid ka masjid wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bari ari rasul eta jalisun anu nuju calik palama gorobat samang-samang sasurup non asyamsu ponan poe qala tah ngucap itu nabi ya Aba Dzarin he Abu Dar hatadri nah apa anjeun keur menikmati sunset meureun nabi teh hatadina apal anjeun ayeuna ka mana tadabu indit naon hadieu syamsu itu surupan non poe kola ngucap Abu Dzar poe ngucap kuring Allah ari Allah eta rasul jeung rasul Allah eta alam langkung ninga kola rasul ina sayyidina syamsu eta tadhabu indit syamsu tastadzinu minta izin syamsu fi sujudi dina sujud fayuzanu teras diizinan salaha itu syamsu wa kana kaya saesun itu syamsu eta qad kila nyata diucapkeun laka syamsu naon lapan irji kudu balik di anjeun min haitsu ji'ti tina sakira-kira datang anjeun patatlu tuluy biji itu syamsu min magribiha tina tempat naon surupna itu syamsu sumakora teras maca nabi zalika ari itu tajri limustaqarril laha eta teh mustaqarrun tempat cicing lah pikeun itu syamsu fi qiraati Abdillah dina bacaan Abdullah bin tani bin sa Abad bin Mas'ud dina bacaan Abdullah itu bacaan Abdullah dina surah Yasin dalika mustaqarrun lah ada senang musyawarah ana bisawab